Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha damang palawargi sadayana. Tepang deui sareng singkuring Kang Asep nu baris ngalajengkeun carita tamiang melit kabitis. Kumaha jajar cariyos salajengna mangga gera barandungan ku sadayana wilujeng ngadangukeun. Luyu jeung babadamian tadi beurang sanggeus beres salat Isya kabeh tatan-tatan di tempatna sewang-sewangan. Santri nu 400 dibagi 4 cicing di 4 madhab. Sedengkeun mama ajengan di baturanku Sena jeung Ece diuk di rohangan tengah di imahna mama ajengan. Mama ajengan harita geus siap pikeun mingpin tawasul peuting eta. Tuluy mama ajengan nyokot mik nu aya di hareupeunana. Sabab di luar mah geus masang pangeras sangkan murid-muridna bisa ngadenge kana komando ti mama ajengan. Ayaan daya barudak kadenge surah mama. Ceuk mama ajengan ti jero imah. Kakuping mama kakuping. Ceuk nu ti pelbah wetan atuh regreg aing geus kadenge kitu mah. Barudak sakabeh nu aya di luar yuk urang babarengan tawasul ka Allah, urang ngadoa ka Allah, masrahkeun jiwa raga, masrahkeun badan sakujur menta ditang tayungan, muntang tina sagala mara bahaya. Bantuan mamanya sok baca we kalimah-kalimah nu tadi ku mama disebutkeun nya pimpin ku lurah-lurah anu aya di madhab masing-masing. Ceuk mama ajengan ka murid-muridna. Teu lila breng. Santri nu 400 maca kalimah-kalimah thayyibah saluyu jeung parentah mama ajengan. Sedengkeun Ece harita manehna geus nyekel buku Yasin, manehna geus niat rek maca Yasin salila tawasul. Ari Sena anu jadi pancerna harita manehna geus khusyuk maca kalimah-kalimah thayyibah anu kumanehna dipibanda. Kitu deui mama ajengan teu eleh khusyuk ku barudakna. Anjeunna maca kalimah-kalimah thayyibah jeung ayat-ayat suci pikeun nyinglar bangsa dademit nu nyangkaruk dina awakna Sena. Cag urang tuna heula nu aya di pasantren mama ajengan. Ayeuna urang kocapkeun baping burik anu harita manehna keur ngisikan sabab ti isuk candahar lantaran riweuh ku semah nu datang ka imahna. Harita teh manehna ngisikan maksudna rek ngaliwet keur dahar tapi keur jongjon ngisikan jol gelebug aya angin tarik seah ngaguruh lir hujan silantang. Atuh baping burik teh curinghak cirahna tangah ningali kana angin anu datangna ti beh kulon. Aya naon yo saku ngadadak teuing aya angin dadak-dadakan asa karero enggi yo kana hatena yo. Ceuk baping burik bari sok main harita neuneun beas dina luhur batu. Sedengkeun manehna nangtung malik ka pelebah kulon mapag datangna angin. Keur kitu jo cakakak teh aya nu seuri
datangna ti tengah-tengah angin anu keur ngaguru. Buri, buri, bagiakeun ieu kabi, buri. Ceuk eta sora nu tayalian iwal ti Kisamoja, wawakil Raja Garunggan tung ti nagara Cadas Badawang. Oh, anjun geuning Samoja. Arek aya naon maneh datang ka dieu Samoja? Sabab kula mah teu ngundang maneh. Ceuk Baping Burik, tayohna wae ngarasa kaganggu ku kadatangan Kisamoja. Buri, denge kumaneh. Ayeuna nagara siluman keur digunyang ganying. Nagara siluman keur diserang ku Pakewu. Ieu akibat pagawean maneh, Buri. Ceuk Kisamoja, Nah, nyalakeun ka kuring Samoja. Kuring mah teu rumasa eta, teu rumasa rek ngarusak nagara Anjun. ceuk Ki Burik, mahena embung adi salahkeun mah. Kurang ajar Budi, sing sadar sia kana kalakuan. Geus minta tulung ka saha atuh sia sarina ieu teh. Uleng harita Baping Burik ngahuleng, manehna inget minggu tukang menta tulung ka Prabu Garunggan tung nu aya di Cadas Badawang, pikeun ngirim anak buahna nyeun galonggeng keur ngabinasa sena pamenta si Bahlil. Wah, benar pisan. Kuring ana inget Samoja. Kamari teh kuring minta tulung ka Raja Anjun. Tapi naha ayeuna Anjun betuntut ka kuring Samoja. Ceuk Baping Burik can ngarti kana caritaan si Samoja. Budi, degekeun ku ajeun. Ayeuna teh Jawa anu rek dibinasa ku ajeun keur menekung kanu agung anu akibatna nagara Cadas Badawang diserang ku angin topang taliwawang. Kunyang ganying karaton inggeung kursi kerajaan oge hancur. Sok sia tanggung jawab Budi. Sabab sia nu ngakibatkeun nagara kami rek hancur teh Budi. Kisamoja anger nyalahkeun ka Baping Burik. Nama kieu wae Samoja. Kula mah ti awal oge geus masrakeun ka nu nitahna. Tah, ceuk kula teh kieu sok we digawean ku kula. Tapi mun ayeuna naon Anjeun kudu tanggung jawab. Itu Samoja, omat anjeun kula nyalahkeun ka kaula eta Samoja. Ceuk Baping Burik ayeuna ge anger mung disalahkeun. Atuh si Samoja aya nu ngahuleng, lelapok mehna ngomong deui. Budi, saha nu minta tulung ka sia teh? Sebutkeun ngaranna, di mana tempatna ku aing rek dipenta tanggung jawabna Budi. Sabab eta jalma gede dosana geus ngaruksak nagara Cadas Badawang jeung loba anak buah aing nu palastra akibat kalakuanana. Ngaranna teh si Bahlil urang lemur kadu. Kamari ka dieu tah ieu cirina. Kukula dicokot buukna waktu mehna trek balik. Tah ieu tah sok tumpu ku maneh. Cokot ku maneh keur cirina. Adi kitu mah. Aing norek ini minta tanggung jawab ke eta jalma. Tapi ingat, sia oge kudu milu tanggung jawab Budi. Amit aing rek niang Budi. Bas, sora Kisamoja teu kadenge deui. Angin oge lalaunan leler anu antukna jembling deui weh di imah Ki Burik teh. Nu aya iwal ti sora cai nu ngagolontor di pancuran. Nah teh asa rupa-rupa teuing duit can katerima aing kalak disalahkeun. Dasar si Bahlil tuh hati-hati eta kagawena dengar cadas kayak kieu mah aing yo. Ceuk Baping Burik kukulutus nyalahkeun ka si Bahlil. Cag tuna kayaan Baping Burik nu rek nyangu.
Di tempat sejen si Bahlil harita manehna keur aya di satengahing perjalanan tumpak motor weteuh keneh malah mah jaketna weteuh sapatuna ge sapatu weteuh teu kaciri jalma ripuh. Harita manehna ngadeuketan ka warung baso nu aya di sisi jalan. Tapi can ge turun ti tukang aya motor anu miheulaan kana motor si Bahlil. Anu mau motor teh harita nanya ka si Bahlil. Haya, Kang Bahlil, geus di mana euy? Aduh, eta motona alus eta. Saputuna ge meuni weteuh, jaketna meuni molonyoy. Alus eta euy. Tak kitu atuh loba duit mah balanya. Ala katempo jiga jelema. Ceuk eta jalma nu tayalian iwal ti Kobengcut anu geus balanya ti kota Majar teh jiga jelema cenah kamari naon atunya palawargi dasar kitu ah. Geningan engko aing geus di mana teh? Alus tah motorna alus keneh nu engko jeung nu kuring ge. Ceuk si Bahlil kabita ku motor Kobengcut anu memang gagah katingalina. We mah moto biasa we, moto baheula ngan beda moto we mah hade ulusna. Geus di mana tuh ali akang teh? Ceuk Kobengcut. Pancek engko cenah kudu balanya lain, kudu meuli motor. Nya kuring ge meuli motor we teh. Meuli jaket, meuli sepatu. Gagahnya alus teu. Ta bener kitu atuh alus katempona ge euy. Jika jelema ieu mah Ceuk si Bengcut geus tuni ngalecehkeun pisan ka si Bahlil. Ari kamari atuh katempo juga naon? nya sarua we jika ayeuna kitu. Kumaha eta surat anu kamari teu we aya keneh teu? Mun teu salama di mana nya? Kela. Urang tempuh heula. Ceuk si Bahlil bari teh mehna mukakeun sleting jaketna tuluy ngodok saku baju tapi surat ti si engko teu kapanggih. Kan si Bahlil teu ngarasa hariwang pikirna keur naon surat anu penting mah mer hutangna. Atuh pok harita si Bahlil. Suratna teh tingka mana kok kapiceun juga nama. Tadi keur balanya di swalayan. Aduh, si Aka mah teu hati-hati atuh. Cek we geus sing hati-hati kade teh surat ulah leungit ya. Ayeuna kalaka leungit hayya. Cilaka tuh kitu maka. Naon cilakana kitu? Aka tak kudu melekeun duit we 2 kali lipat ah. Kamaling nginjem 100 juta berarti Aka kudu malikeun 200 juta eta. Nah habat kitu. Dah kuring mah teu rumasa ngaleungitkeun duit. Tapi eta surat leungit eta teh nota perjanjian ti we jeung Akang. Pokona we teu hayang nyaho eta balikeun duit ke 2 kali lipat ah. Jaba bungana pokona genep pese sabulan mah kudu dibayar ka we ta. Mun teu Akang ke we ditungtu ka polisi. Nah habat mah mawa polisi. Dah kamar ge polisi mah teu milu nanda tangan. Tapi didinya ngesaya cap polisi. Teu ngarti adu diteuing lah. Teu karomeran hutang we Tega itu ali kitu mah pokona awas ta. Hutang Akang kudu dibayar ka we 200 juta eta. Mun teu Akang ke ditewa ku polisi ya sukeun kana kanang besi ya. Ceuk si Bengcut sabenerna mah ngarasa bunga surat eta leungit teh sabab kauntungan nana 2 kali lipat tina jenisna can ditamahan ku bunga 6% tiap bulan. Tah eta palawarginya riba kalabatna eta teh kade ulah hoyong nurutan palawarginya dosa ageng palawargi. Sangeus kitu si Bahlil nuluykeun deui lalampahanana rek balik ka lemurna rek pamer motor ka kabogohna barjeng teu poho mikeun balanyaan keur kabogohna. Tadi waktu di kota geus meuli motor si Bahlil balanya loba keur mahugi kabogohna. Kitu deui Kobengcut manehna ge kebat balik ka tokona sabab pesenan geus loba. Kocapkeun si Bahlil manehna harita nepi ka imah tuluy nyimpangkeun balanyaan ka kabogohna. Sanggeus kitu manehna kukurilingan di lemur mamerkeun motor ka urang lembur. Ceuk pikirna aing teh ayeuna mah moal diledek wae sabab geus make motor alus bari weuteung.
jaket moronyoy, sapatuna oge jangkung bari alus. Tapi barang nepi ka pengkolan deukeut tangkal mahoni, teu kanyahoan jol hiu aya angin ngagelebug. Wer, eta angin muter hareupeun si Bahlil. Ku tarik-tarik eta angin, helm nu dipake ku si Bahlil coplok, tuluy ngapung ka bawah angin, murag teuing di mana. Oh, naon teh? Angin teh gede-gede teuing. Angin cori gitu, ceuk si Bahlil sompral. Aya ungang-ungang pisan dina ngomong. Angin tuluy muter ngadeuketan ka si Bahlil nu keur anjeun ceuleuh dina motor. Sedengkeun motor ngagerung teu bisa maju sabab kahalangan angin anu muter teu ari ku dipajukeun. Sabot keur kitu cakakak harita aya nu seuri datangna di tengah-tengah angin anu keur muter teh. Bahlil, Bahlil, Bahlil. Gebek si Bahlil ngarenyag taya papadana sabab ku ngadenge sorana ge geus muringkak bulu punu. Komo imah bari jeung can katingali wujudna. Si Bahlil ngadeg-deg teu bisa jeung teu nyaho kana naon-naon nu kudu dilakukeun ku manehna. Keur kitu jelek dina setang motor anu dipake ku si Bahlil aya makhluk nangtung ajeg yang hareup ka si Bahlil. Wujudna pikasieun jangkung sarua jeung tangkal jame. Sedengkeun eta makhluk boga suku nu jumlahna 4, leungeunna loba teuing sabarah siki, nganu jelas sakuling bungking awakna pinuh ku leungeun, jangjangna kikiplik, kumisna nyur-nyuran sarta tanukna utek-utekan. Atuh si Bahlil harita ngarasa reuwas jeung sieun nu teu aya papadana. Karak harita manggih makhluk nu model kitu. Pok eta makhluk ngomong ditujukeun ke si Bahlil. Bahlil, Bahlil, hayu milu sia kurang ajar. Milu sia Bahlil, milu sia Bahlil. Hayu milu sia. Milu teh, milu ka mana ieu teh? Ceuk si Bahlil maksakeun ngomong bari jeung arap-ap eueup. Pokona sia kudu milu gara-gara aing. Sabab gara-gara pagawean sia, nagara aing meh hancur burak-rakan. Orsi kerajaan hancur jeung loba wajah balad aing nu parasa diwas ku kalakuan sia Bahlil. Ceuk Ki Samoja nangkeun kayaan nagarana anu memang ayeuna keur diserang pakewuh, diserang angin topan taliwawang anu diakibatkeun tina tawasulna di pasantren ajengan Ali teh. Aing mah teu basa nganyurkeun nagara sia. Teu hayang aing teu hayang milu hilik nyingkir. Haling. Aing rek init. Aing rek senang-senang. Aing boga motor anyar, sabatu teuh jeung jaket anu alus. Sia tong pipilun. Hilik atuh nyegah jauh. Ceuk si Bahlil ngusir-ngusir ka eta makhluk, tapi eta makhluk teu daek init, ngan saukur ngalayang ka awang-awang. Barang nenyo kitu si Bahlil teu antaparah deui jol gerung belesat. Manehna ngajalankeun motor satarikna nu maksudna rek ningkahan eta siluman. Tapi si Bahlil salah perhitungan kalawargi. Dihareup aya angin nu keur muter. Atuh eta motor teh asup kana gulungan angin. Anu temahna si Bahlil kapeclengkeun jeung motorna. Ari si Bahlil matuluy kabawa ku angin disangap ku Ki Samoja. Sedengkeun motorna harita kabuntang banting ku angin anu muter. Motor weuteuh teh ancur teu mangrupa bubuk lir dipekrek ku palugada. Si Bahlil harita geus teu bisa ngomong.
amekanana sesek biwir asa ngonci sabab beheungna dicekelan kuleungeun anu loba tina awakna Ki Samoja. Cakakak harita Ki Samoja seuri sabab bunga geus hasil newak si Bahlil udaganana. Hasil siapa Bahlil? Bedang siapa bedang ke Bahlil? Bedang. Ayo milu siapa gara-gara aing Bahlil. Ki Samoja mahna bunga uluy harita mahna mumbul ka awang-awang balik ka nagarana mawa si Bahlil rek disetorkeun ka Prabu Garung Gantung raja ti nagara Cadas Badawang. Harita Ki Samoja lumpat tumpak angin muru ka nagarana. Lumampah dianterkeun ku angin istuning tarik ka cida leuwih tina naon. Sanggeus tila lumampah akhirna jog anjog ka nagara Cadas Badawang pingpinan Prabu Garung Gantung. Sup harita si Samoja asup ka karaton tapi acan ge jauh asup ka latar karaton. Burusut karaton harita hancur suhunana nutuh runtuh nilihan para wadia balad siluman nu aya di hanapeun karaton. Atuh para siluman pating kociak dengek heuwas tingali karatona hancur. Ki Samoja oge teu tulus asup ka karaton maehna mundur deui. Jelek manehna nangtung dina lemah bari nyenyekel beuheung si Bahlil. Tejo deuleu ku sia Bahlil. Nagara aing hancur gara-gara kalakuan sia. Awas sia dilaporkeun ka raja ku aing. Ceuk Ki Samoja maehna keuheul pisan sabab nagarana meh ampir hancur gara-gara kalakuan si Bahlil. Tuluy harita Ki Samoja leumpang bari tetep nyekel beuheung si Bahlil kuleungeunna anu loba. Jog harita anjog ka hiji tempat didinya kumpul para punggawa nu ngariung rajana. Di tengah-tengah aya hiji makhluk nu awakna jiga lancah meong, gedena teu jauh jeung leungeun kolot tapi aneh. Sakabeh wadia balad siluman tunuk jeung ajrih ku eta makhluk nyaeta nu disebut Prabu Garung Gantung, rajana Ki Samoja ti nagara Cadas Badawang. Jol harita si Samoja kadinya bruk si Bahlil dibebetkeun ka handap atuh meuning hanyu reuwas jeung nyeri ieu si Bahlil.
Brak di Samoja harita daku nyembah karajana anu bentukna jiga lancah meong teh. Pangapunten Gusti, jagakeun ieu makhlukna, ieu manusana nu nyieun gawe goreng teh Gusti. Nagara urang hampir hancur ku ieu manusia. Ceuk Ki Samoja bari acong-acongan nyembah ka rajana. Pok harita rajana ngomong ditujukeun ka si Samoja. Samoja, Samoja. Ceuk raja, Abdi Gusti, dengekeun Gusti Samoja. Aing teu hayang naon. Pokona eta mah kudu disiksa. Sok siksa ku sadaya. Sapanjang dunia ngadeg. Siksa, siksa. Beres siksa anu peuli. Sabab gara-gara si eta. Nagara aing hampir hancur. Teno itu Gusti Karaton. Geus hancur burak-rakan diserang angin teuing di mana. Pasti pagawe si Bahlil. Mangku kurang ajar eta. ceuk raja garung gantung bari nunyuk ku sukuna ka si Bahlil nu keur namru. Waga kauladur Gusti. Bade destokeun pisan ku abdi. Abdi bade ngumpulkeun 5.000 prajurit pikeun nyiksa si Bahlil Gusti. Urang kene sia Samoja. Urang kene deuleuh. Ceuk rajana, Dah kedah sabaraha Gusti? Bawa ku sia 500.000 prajurit. Sok siksa ku pecut seuneu. Gantung di rantai seuneu. Siksa sapanjang dunia ieu ngadeg. Tong dilepaskeun lamun acan kiamat mah Samoja. ceuk Prabu Garung gantung pinuh ku kaceuceub. Manehna hayang nyiksa ka si Bahlil nu geus ngakibatkeun nagarana hancur. Eta palawargi akibat tina musyrik, akibat tina syirik muntang tulung ka makhluk anu darajatna sahanapeun ti urang. Dina benerna tetep salah komok dina salahna. Kitu deui nu karandapan ku si Bahlil. Manehna hayang ngabinasa batur, minta tulung ka Baping Burik nya dibantuan ku siluman. Tapi silumana eleh ku Sena jeung Mama Ajengan Ali nu dibantu ku santrina anu ayeuna keur tawasul. Akibat tina tawasul eta 3 galonggeng nu dikirim ku Wadia Balad Prabu Garung gantung balik nyerang ka nagarana. Mangrupakeun angin topan taliwawangu ka Cidagedena ngancurkeun karaton jeung nagara Cadas Badawang. Sanggeus menang pancen ti rajana. Harita si Samoja ngagusur awak si Bahlil dibawa lulumpatan di alun-alun. Ditukangeun si Samoja ngaguruh 500.000 prajurit mawa pecut tina seuneu mawa rante tina seuneu keur nyiksa si Bahlil. Atuh si Bahlil ngan saukur bisa kocak dengek sorana jejeritan minuhan nagara Cadas Badawang. Sabar, ampun. Ulah disiksa, ampun. Kuring bantu salah. Ampun. Ulah, ampun. Ceuk si Bahlil manen harita jejeritan sabab geus mimiti aya pecut seuneu anu ngacelebet mabuk kana beungeutna. Tapi aneh sakitu eta pecut dijieun tina seuneu gedena sagede bitis kolot teu ngancurkeun beungeut si Bahlil, teu ngancurkeun awak si Bahlil, tapi karasa nyeri ku si Bahlil, nyeri nu taya papadana. Mangkaning ceuk sakaole ieu carita
si Bahlil bakal disiksa sapanjang dunya ngadeg. Engke eureun disiksa na lamun dunya ieu geus kiamat. Kitu palawargi, babalas keur jelema anu montang tulung ka siluman teu percaya kana ayana Gusti, leuwih percaya keneh ka siluman, percaya ka jalma sasar. Tah eta palawargi, batina tina dudukun geus kapangih ku si Bahlil. Eta karak pangadilan di dunya diputuskeun ku Raja Garung Gantung ti Cadas Badawang. Kaputusanana si Bahlil dihukum ku anak buahna sapanjang dunya ngadeg. Acan engke jaga pangadilan di akhirat, pangadilan nu teu bisa disangah deui, pangadilan Allah nu Maha Adil, pangadilan Allah nu teu bisa diponah ku sararea. Benernya bener, salahnya salah, nu bener dipaparinan surga, nu salah dibere neraka. Kitu mungguhing katerangan dina agama. Kocapkeun ayeuna baping burik anu harita keur nyangu, manehna keur diuk dina jojodog hareupeun hawu, nungguan sangu nu sakedeung deui bakal asak. Aing yo boga duit yo 2 juta pamer itu si Bahlil. Aing hoyang meuli sapi mun mahima sabab beraku aing jadi dukun wae, asana teh moal aya paningkatan ge hirup aing yo. Aing ngarek ngingu sapi keur modal usaha aing. Jaba aing teh bujangan kene yo. Cek baping burik, pikiranana geus teu puguh ongko hayang ngingu sapi, tapi ngomongkeun yen mahna bujang kene. Memang baping burik can kungsi kawin. Baping burik harita manehna ngasur-ngasur suluh, sangkan seuneuna gede, sabab sangu hayang tereh asak. Tapi keur kitu digigireun imahna aya sora nu ngabeledag, imah karasa ngarieg. Sing horeng teh palawargi, aya barang anu neumrag kana imah baping burik. Atuh temahna ieu imahnya ngeyeng. Teu cukup ku kitu, gerung angin ngagerung, tarikna luar biasa. Imah baping burik geus ngeyeng bari reyon teh harita dibuntang banting ku angin. Ari baping burik manehna panik, nenyo imahna ngarieg jeung nenyo angin teh kalakah humpat ka kamar maksudna rek nyelmetkeun diri. Tapi hanyakal imah kabur kabantingkeun ku angin gede. Anu temahna baping burik ngan sakur bisa ngajerit ngocea katinihan ku imahna anu runtuh jeung kabanyur ku cai panas anu aya dina seeng tina hawuna. Ampun naon yo, ampun ayo kieu ka kula yo, kula mah teu dosa. Aduh ampun ieu naon aya angin yo ti mana yo, naon yo, aduh ampun naon teh, aduh naon teh, ampun naon Gusti naon teh, Cek ki burik mahna piweuh sorangan riweuh teu puguh, bibirna ngacacang sabab leuwas ku angin anu nyerang ka imahna. Nasib baping burik teuing kumaha palawargi, sabab alika imah dibuntang banting, ki burik aya di kamar. Anu pasti baping burik katinihan ku imahna ripuh
Ancur imahna nasib baping bulik teuing kumaha. Cak tuna nasib baping bulik. Ayeuna urang kocapkeun di lemur si Bahlil. Harita teh tengah peuting rona keur nguliling. Aya duaan rona nu nguliling, nu duaan deui digarduh nunguan sampe nu keur dibeulem. Pok harita rona nu kolot katelah Mang Ihin ngomong ka baturna nu katelah si Dasep. Lain Jang Dasep, asaku keeng peuting ieu teh nya. Malah mah tadi Mang ngadenge nu jejeritan jeung sora nu ting baledag. Ceuk Mang Ihin ka si Dasep. Pok harita si Dasep ngajawab. Bener Mang, udeng ge ngadenge tadi teh. Alasa keung na ini teh. Padahal ini malam Jumatnya, ini malam Minggu. Ceuk si Dasep ka Mang Ihin. Heueuh nyeta, aya naon nya? Komo eta lamun kapal Bah Kidul ngadenge angin nu ngaguruh. Keung Mang Majang. Ceuk Mang Ihin. Barang maranehna menggol ka deukeut imah si Bahlil. Teu kanyahoan. Jol gerung aya angin nu ngagerung. Handaruan tarik lir hujan silantang. Uluh, naon eta Dasep? Alas ya, itu imah tempo kenteng narabeng. Uluh, panto copok. Bilik juga inu medolan. Ceuk Mang Ihin. Manehna kaget nenjo imah si Bahlil aya nu ngaruwag tapi teu katempo nu ngaruwagna. Bener Mang, ah ada tetenya imah tebut kitu. Loh, eta. Uruh. Naon eta? Ceuk si Dasep manehna reuwas ningali golodog anu ngapung memrag kana lalangit imah mangkani golodogna panjang tina awi guluntungan. Oh, ya Allah, ya Robi. Nah, angin tebet gitunya. Medolan imah nyebutan imah. Tapi aneh bet imah si Bahlil hungkul. Uluh, itu. Coba itu tenyo, ya. Tenyo kumaneh. Ceuk Mang Ihin ari nunyu kana imah si Bahlil nu geus karabut ku angin. Tapi imah geus teu baleger. Teu geus mangrupa imah. Sabab tihang jeung bilik katut hateupna geus kagulung ku angin anu muter teh. Tuluy eta imah diputerkeun di awang-awang tarikna kacida tarik. Sanggus lila muter eta imah murag kana taneuh dibantingkeun ku angin. Anu temahna eta imah ancur burak-rakan bubuk lir ibarat diiri gajah. Gerung angin ngagerung. Hiu glugur. Angin ngebantingkeun imah si Bahlil. Anu temahna taneuh urut lelemah imah si Bahlil nyeblok lir balong meunang nyieun. Ya Allah, naon teh? Buat aya nu kieu di lemur urang Jang Dasep. Ceuk Mang Ihin, mainan heran ku kejadian eta. Teuing atuh Mang. Teu ngarti kuring mah. Tapi nah ieu ge beuti kakieu nya. Tinggal Mang eta taneuh nyeblok jiga balong. Bener Jang, bener pisan. Aneh ya. Keun urang laporkeun ka Pak RT. Ceuk Mang Ihin bari gura giru mahna ninggalkeun eta tempat. Dituturkeun ku si Dasep. Maksudna rek lapor ka RT ngeunaan kejadian eta. Kitu palawargi imah si Bahlil ancur. Lir ancurna karaton nagara cadas Badawang. Diakibatkeun ku angin topan anu ngamuk di imah si Bahlil.
palawargi sadayana geuning waktosna teh tos seep. Kumaha atuh lajengna ieu carios mangga Bandungan wae dina seri salajengna hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.